Lagu rock alternatif baheula, band rock alternatif di Kalimantan gitu nya. Aya oge anu gaul di dieu kan, di Sunda kan, di Bandung kan. Di Bandung jajan, ngadahar jajanan Bandung, makanan-makanan Bandung, terus terinspirasi jadi lagu band Raja asana teh baheula. Terinspirasi tina kue, kue khas Sunda. Kue naon? Cucurlah pajaku. Jujur anjing. Jujur. Jujur. Aing. Lamun jujur mah jeung Haji O malawana bodong gitu. Geus ngenos, ngeplos. Ngeplos. Geus eueuh gergel-gergelan ieu mah. Geus blong bae geus. Pokokna mah lamun dibuka teh kampas remna teh tinggal beusina we hungkul. Teuing ek nepi ka di otakna geus ngeplos ieu. Aduh. Ampun. Lamun ditincak rem teh cit.